mendadarkan hiji carita dina judul Wirosada di Jawa. Ini tugas saya. Singkahan Namanya Aisyah ku siapa? kopi undangan ugoning di ambilnya. Menuju ke Bandungan, dibikin ke Rengsen. Yang bersiap di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujung ditepang dawukeun deui sareng simkuring Mang Dedi Mulyadinata. Kiwari baris medarkeun hiji carita dina judul Wirosada di Jawa. Pilih ku galih anu saena singkahan kumanah anu awona anggopi untengan ugoning urang lumampah di alam dunya. Wilujeng ngabandungan tug debikeun ka Rengsena. Para beraya SMS di mana biayan utamina pisanna ka para beraya tungagaduhan ilahan carita Jawa Rati gua mau kiwari bersih Bandungan bagian anu kasalapan sakumahan parantos di Bandungan ilahan can batunda bagian anu kadalapan pendaran Mang jadi kebegatuan ki dina mangsa medarkeun kaayaan alam tiberang di Padepokan Kalangsawung khususna atuh Kaden Purwa kali pangiringna harita ngajelaskeun ngeunaan nenek akina anu jadi musuh kijo malah kijo napati ngarebut hakna Den Purwa. Kumaha atuh para pemirsa lajeng nana carita anu kaayaan di jero paguron Bukit Panas bae dunya gitu. Nyalangkung pos semangat urang sami-sami Bandungan ku sadayana kadi hilap janela poho pantol hari kana kunci Wilujeng. Tujuanna pati harita teh nepikeun karai peasrek geuneuh bakat ku ambek. Pedah ngadengi omongan-omongan Den Purwa kitu. Jahat! Urang ngajar sia aing moal narima kitu wae goblok. Hah? Komo ngajakan kana pangajak sia anu berenung jeung bedet. Aing geus kolot, aing geus kolot, aing geus maluang jeung pangalaman, aing geus kawasa. Saat aing jadi raja di Kalangsawung ieu. Teh sudi najis abrig-abrigan aing lamun kudu talu ka bangkrut antar sia Allah mungkin tua bagian temenan sia teh jamun kudu talu ka manusia antar sia syukur datang dari ngandung harti sia rela masrakeun nyawa ka aing modar bagianana sebelum bis aing di dia sia sama maing moal ngantep ka bangkrut turunan Sirak Sadewa. Antum kabeh ditumpas debikeun ka tumpur jeung agar-agarna. Sorry sia, moal bisa kitu bae atuh. Naon sabab moal bisa? Sebab kaula teh geus dewasa ieu mah. Sarta kula teh lain orok deui kasebutna kaula teh moal kumaha utang ka dieu lamun can sanggup nyang hareupan sagala rupa hal nu bakal tumiba. Sok, ayeuna malah geura jawab pananya kuring. Nah harek masrakeun paguron atawa moal.
Nah arek taluk atau perang jeung kaula. Sebab dir pakuron tetep milik kaula ditinggal kini aki kaula anu kudu dirawat jeung dipiara sahade-hadena sakumaha mistina. Dipasrahkeun syukur da eta anu diperteda. Anu diperteda ku kaula cenah eta henteu rek dipaksa we. Ngajan kudu pejah dada oge teu jadi masalah pikeun kurang masalah saja we ngajaba ieu pagoron. Tak itu maksudna kaula teh coba jawab. Rek kumaha ayeuna anjeun juara pati? Cik Raden Purwa tegas pisan ngomongna. Panuna muralengka juana pati anu ngagider nafsu. Asa dihina budak pejuh satepah. Sabab samemeh mama eueuh nu wani cucungna. Setan alasya. Aing madele moal masrahkeun ieu paguron. Leuwih hade galungan sajeng aing. Rek perang sabaraha bulan hayu. Arek tarung sabaraha taun hayu. Aing moal burung di ladenan ku aing. Ieu paguron geus diwangun anu leuwih hade. Salila welasan tahun channel asli kaayaan geus leuwih hade matan baheula. Irak buku aing ngeuki pasakeun gedung-gedung batut. Puh. Ayang senang na we sia. Teu bisa deuleu, teu bisa kitu wae sadeuleu. Ieu paguron geus jadi karajaan milik aing. Lamun sia hayang ieu nagara. Penjahkeun heula dada aing. Si juara pati, yuk si orang ijen tarung patutunggalan jeung aing. Urang perang di dalam nyawa jeung aing. Urang gelut siap perebut umur jeung aing. Urang pada nyakla samuk milang tatu. Yuk. Cacat ngomong kitu jeung tiduna pati harita. Beki karang bae kalawan tetetapan seak kena jeung meja beruar atuh 15 saat kana beungeut dan Purwa. Tapi untung Mang Diparlikat minanangtung barjeung nyawa eta meja. Yuk. Kau berluar di badan gede ka musuh. Aku puguh juana pati bening ngalanya patena. Sabab teu nyangka yen eta meja bakal balikan kamarina. Waduh, goblok sia. Sulung ucat ninggahan balai. Beresur gebro eta meja teninggan kana pot kembang. Atuh burulu bahe sarta amuradul meuli bubuk. Nempok itu ku pati beki ambek. Tapi manehna teu langsung ngarajang deui haok marentah ka 4 bulan-bulan. Harita geus tatan-tatan ti tadi kene. Punggawa, siap ya. Siap. Naon sia kakan ulah wae ka aing. Montong jantungan sia boblong punggawa. Gaji we sia. Hayo, cangkala ke damang geruk. Kabeh bolongon, urang gantung di alun-alun. Kitu cek juana pati. Bari jeung tutunjuk jeung panon molotot. Atuh puguh den Purwa jeung panirina mending ngarenjang. Tapi gancang jeung loncatan kan lega. Tatan-tatan dik ngebendung serangan ti 4 eta punggawa. Jeleng 4 punggawa ti loncatan narayan langsung kana tiluan. Tumbak kana salira den Purwa, gulak-gilak ke pos geduk, tung tumbak at kana tihang. Balik eta punggawa malik bari ngababukeun tumbak deui. Tapi den Purwa teu cileureun. Sial malik narajang ku sekin alias pesolitik. Nu diarah teh dada punggawa. Hiuk kabek. Nyawak tumbak. Kawan jelas atas skin kena dada musuh. Sampoyong eta punggawa jejerikan si punggawa teh ngelonton geburu atuh deukeut Mang Dipa pisan anu keur pakeupisna pisan pedang musuh. Gedrot dampasul kuda kana tarang si punggawa anu nuu. Blak nangkarak bengkang. Terus dikejak deui ku den Purwa darbah dadana. Atuh teu hudang deui eta punggawa teh. Bareng jeung kitu Aki Puralaga meringan sakilat ngajuang tumbak dipake nerajang anjeunna. Kulewa kramak karmut pisan hieup. Gejerot atuh harita tarang si gulang-gulang di babuku bahu tumbak atuh menit buya buncelik eta gulang-gulang teh terus ngurupung bari jeung nganangkeup tarangna hiup bro dijejak ku Aki Puralaga.
Anu bangun babari pisan ngarubuhkeun musuh teh. Dua ponggawa diseragad, tinggal dua deui keur disarang ku Mang Dipa. Anu sarua dikesitna. Atuh dua ponggawa nu mangga pulia. Yo, cebet ditampilin ku Mang Dipa. Sorana ngeleuweuh eta ponggawa deukeut Den Purwa pisan. Solonton dibapag atuh ku Den Purwa ku suku. Yo, meneran pisan ka tukang irung. Gebruk jebek dijejak deui ku Mang Dipa. Ari nu saurang deui masa seleongan kereh ngababukeun tumakna anu dicekalan. Tapi ngababukeun teh puguh tujuanana. Atuh puguh we sirah teh lieur. Tadi dicabok teh ku Aki Puralaga. Sia karawak eta tumak ditewak ku Aki Puralaga. Turun dicentok sekaligus. Ponggawa nyoloyong nyamperkeun ka Mang Dipa. Dipa pagudang pasuku judak dan heula kusak kue teu menyat deui. Sok pajukeun deui malan sia teh Juanapati. Tantu ku aing dibabad kabeh. Moal aya nu saesakeun. Den Purwa nangtan ka Juanapati. Atuh puguh tumrapna ka Raja Mikung teh jigana bae ngayabat. Ngayam panas ceuli asa disebit. Tapi teu ari nembalan mah. Ukur molotot bari jeung kekerotun tu nahan amarah. Kumaha ieu teh Anom? Langsung ancurkeun kabeh yo. Cek Mang Dipa nanya. Ngahaja sorana bedas sakitu teh. Ngadah kadengeueun meureun ku Juanapati. Sabar Mang. Sabar. Sina bijil heula jagona tah. Lamun geus bijil ku disesakeun tarajang sakaligus teh kudu tatanya heula. Beres lah ada Aden. Kan ku Mang urang babad kabeh tuman. Hing wais bada. Urang ke aya di jero paguron, atur siasat. Aki Puralaga ningetan, bari tetep waspada tur iatna. Nya geges kolot ai paneutip nama seukeut pisan. Panon merong ka musuh anu ngahuhuleng jiga kasima. Ki Juanapati can ngayakeun gerakan naon, kawas anu mikir pilampaheun. Maneh ngalain tu wani ngalawan nu tiluan. Ngalebar empu paguron anu ruksak lamun gelut di dinya tang tu bakal beuki ancur. Aki, ayeuna mah teu kedah emutan. Sakabe musuh-musuh maju, babad pula asa-asa, lamun perlu mah binasa sekalian. Si Juanapati geus yakin moal beunang di bawah badami deui, sifatna ketek peras jeung jiga baheula we kitu. Cek Den Purwa mere parentah, atuh Aki Puralaga teu omong deui, ngarti ku sakitu ge. Atuh Aki Juanapati harita geus mikir maju loncat ke jero. Tidak oke geus balik deui sarta geus sageganggan make pakaian keprajuritan. Maksudna mah arek maju perang numpas musuh. Hauk nangtang kamusan. Hei, Bangsat! Lamun heuh sia wani, ayo ulang tarung di luar aing. Montong di jero paguron sia bolong. Najan rek perang sabulan ge. Ayo moal burung diladenan ku aing. Putnya mah wani teh kudu loses kaluar di dieu we atuh. Raden Purwa jiga nu panas. Manehna teh daekeun diajak keluar teh sabab bisi hase deui asup ka paguron. Tantu tujuanna bakal bahalangan harungan atuh puguh we. Ki Juanapati meni ngaheam panas hatena. Kalawan teleba omong di kalayong luncat aya kana satumbakna. Jeruk atuh nangtung di jirohangan anu lega. Parantiriungan jeung murid-murid dareng kene mesan kuda-kuda panon molotot ka Den Purwa. Itu kali heuh mah jago. Eta gerakan juga doger monyet. Urang ajar sia. Barang cacap omongan Den Purwa ada hiup bulsap aya sinar koneng anu kaluar teh dampaleun ke Juanapati. Tetela ngajak tarung bebeakan. Langsung ngagunakeun jurus-jurus anu aneh. Nu matah ngabayakeun. Untung katempuan ku Aki Puralaga. Dah, gelung. Geduk. Keputrian Den Purwa dijorong sekaligus gayong Den Purwa raglan. Katahan ku dampaleun si Aki lamunna bareng jeung Aki Puralaga nu ngahaja ngalabuhkeun maneh ngagunakeun jurus kalakai murang jureat berusak jeger tihang tengah kebenangan harita teh ku tenggelan jarak jauh ti Juanapati tihang amuradu bubuk menirabang jiga katebak angin nampo kejadian kitu Aki Puralaga gancang hudang deui barang pisan jeung Den Purwa anu langsung saweg masang kuda-kuda.
Jaga mah anyom. Si duanya pati langsung. Maka jurus anu ngabahayakeun. Diganya bae mung lila-lila gelut mentasaan tahan. Kalau saya kena kitu ki, menikah di kitu sangkan terberes. Jeung nabi kudu buru-buru rengses sama meh anak buah na ngapungkuran. Lantaran sekalian sok sekali kedeki. Sok jadi lah, sok sayang. Sebut atuh Den Purwa darajang musuhna. Lingin katuhnya kelas saking pusaka. Jelung-jelung siut ka pos. Serangan Den Purwa gagal di bae. Saban tujuan apa piring rika kajileun awakna. Bareng jeung itu leungeun anu rangguas teh jiga manuk gadalinya berkedataran Den Purwa. Siap lap ka pos. Den Purwa harita hampir kebenangan. Bangsat, modal sia jujuluk. Hilap. Wat. Dua leungin ke Juanapati ngabubat babit ngancam sakujuring awak Den Purwa. Tapi Den Purwa oge teu cicigeun. Leungeun musuh anu kokolebatan lir dilatih sabat-sabeutkeun segritna sekin anu kokolenya yang estuning metah paur. Suat siap wat. Geus. Hantan hitak islap ke Juanapati ngelakukan sirah. Barjeng ngarampin sukuna Den Purwa. Jeleng ke pos. Atuh teu beudang. Yuk, eta sekin nyamber beuheung ke Juanapati. Gila ke pos di tegeuna. Duanana sarwari kata. Duanana sarwari rancingeusna. Ki Junapati gregetkeun hayang gera-gera ngabinasa musuh. Tapi arek ngagunakeun tinggilan jarak jauh teh teu bisa. Naon sababna? Sabab Den Purwa ngadesek terus. Teu mit pisan kasempetan pikeun metakeun elmuna. Akhirna Ki Junapati nagorowo ka anak-anak buahna. Murwana, wirosada, kerahkeun sakabebalan. Opung ieu cucungu. Sorana Ki Juanapati tarik pisan kadenge ku sakabe anak buahna atuh puguh we nu jaga pantom ningarenjan. Kenapa karang anu tilu teh ngadadak robah jadi regan kai. Atuh anu ngajaga teh meuli celohok. Ana, kira kamu su asup ka jero. Hei, batur-batur aya musuh. Cek nu jaga ngabejaan baturna. Atuh jeleng ka jero rohangan. Loba nu loncatan. Sakilatis ngagembung ngepung Den Purwa jeung pangiringna. Nampok itu Aki Puraga jeung Mandipa teu cicingeun. Serog duana masang kuda-kuda raketek atuh ngawatak ajian banyu srakenting. Hiung war aya Aki gede nebak kepuluhan anak buahna Ki Juanapati. Kaluarlah tina dampaleun Aki Puraga jeung Mandipa. Akibatna anak buah Ki Juanapati tingcarengkan ka tukang loban maju lali sababaraha jungkelan. Kata baku angin tenggelam anu rohaka ti Aki Puraga. Ulasan musuhna gempar sakaligus. Paran jadi kitu nu sejen majrung jeung narajang ku bedogna sewang-sewangan jeung tumbak. Atuh puguh Ki Aki Puraga hanta jeung Mandipa teu bisa lawora. Akhirna duana ngagunakeun pakarangna masing-masing. Mandipa ngagunakeun pedog pusaka, bubat wajud milih malakal maut anu minta nyawa. Sedangkeun Aki Puraga termuterkeun itekna ngadah serangan musuh. Hiu harita, bulentrang. Bedog ngababad kababad ku ieu. Mani ratlang jiga kembang eurih katebak angin. Sok matu siap pejuh. Sahadu hayang modal panggalana. Hiap siap kadieu kain. Mandipa wara harita sosowak nangtang lawan. Atuh pugu anak buahna Ki Juanapati meuni gigis. Sabab bedog anu cekel ku Mandipa kacida pisan cepetna. Kolebatang dirkilat teu kanyahoan suat seotna. Bontong-bontor sia goblok. Ayo maju tewa kabeh pudoron. Ki Juanapati merekomando hohoak anak buahna main sorangan terus narajang ka Den Purwa. Den Purwa ras inget kana janjina tadi. Sangkan di luar diserang ku urang kalang sawung anu digerakeun ku Jang Wardi. Kalawan terbang dicilih jeung luncat ka tukang terus rog ngasan kuda-kuda. Maksudna mah deuk ngawatak ajian banyu saketi. Anak hirup julewer kana tihang wawangunan. Sorana tarik kadenge ka mana-mana. Ki Juanapati ambekeun haok harita. Wei bangsa, montong ngaruksak bangunan aing sagoblok. Ia aing geura tarajang ku sia sewani mah. So
Sok siap tanah ieu sadangan aing. Sugri para wargi kakuli hituan cisariti kapenta mangsa sakadap karabong waktu sering margi seri pisan sadarek ulang menumasi poekeun kurung ngenaan bahasa Sunda yang diselangi acara ku bina bahasa mudah-mudahan dan manfaat ka urang sadean ngan diwatasanan kumang 5 jalmi nya lamun seueur tinu seueur komplain usul man tong babateuing cakap prima lah cakap prima celanya jantan kan auskeun ulah kurang hampuranya dicengkeran waktu geuningan ieu teh ya. Ieu teh ti alo emang cenah tumaros mangden punten pangjelaskeun anaon hartosna ari gentur. Gentur teh bageronya leket teh rajin teh getol tah kitu nya gentur tapak. Getol tapakna kitu. Gentur ibadah leket ibadahna, gentur gawena rajin kitu gentur telenya getol. Lajeng nu kadua mangden punten eta duka disasahan mulanya kumang tengah aja buntut HP-na teu disebutkeun ngaranna anu ngintunkeun patarosan teu disebutkeun naon margina geus pajarkeun karang kirim ari kieu mah nyamuni tapi ngandung harti kitu nya mangden pangjelaskeun rupi maksudna rambat kamale teh naon kieu lo nya rambat kamale teh kababawa kana urusan hukum itu teu maris teu belum sebenarnya mah alo channel kebabawa itunya channel asli kamale teh kebabawa par riwa gitu aja jika bawa kan urusan hukum lah pokoknya mah tah gitu lajeng anu salajeng mah anu katilu teh kanggo alo anu tumaros man ari unggah balewatangan teh naon kieu nya bagernya unggah balewatangan teh kabaud atawa kabawa kana urusan gitu banyak kita balik urusan naon itu mah urusan tuak paok urusan naon bukan apa nya unggah balewatangan kabahud kabawa tatarik gitu nya karena urusan gitu nya ya urusan di negara mah jeung bagian hukum ulun gitu. Mang Dedi anu kaopatna Mang Dedi punten pang yekeun ari guguling lemesna naon daya ge mah cacantran Mang Dedi kieukeun kumang lah diudengakeun nya guguling tah hanya hampir kapopohokeun ya. Ayo urang biasana guguling teh guguling we. Bantai guguling nya tah. Ari bantal mah bantal, ai guguling mah lemesna teh papedek. Nya, lain meladak papedek nya. Papedek guguling tah papedek teh. Kade nya nya ulah dibikin kapoho ka bahasa Sunda tah. Lemesna guguling teh papedek. Jadi sajeroning ayeuna mah urang teh guguling disebut guguling teh kecap kasar menurutnya dalam nama papedek gitu. Tah urang pungkas daerahnya ulah nyongkrong ti watos lajeng ngadinang abdi teh bari tumaros hulu wotan teh naon kieu nya hulu wotan teh asal muasal contohna ieu Cimandiri hulu wotanna di Gerbitung hulu Cimandiri teh di Gerbitung asal muasalna hulu cai asal muasalna hulu wotana manusia nebikeun kajadi loba teh hulu wotana teh Adam jeung Hawa gitu asal muasalna kitu nya hulu wotan teh can panyalan carita urang Sunda mangga urang bandungan deui carita nangan kadihilat kanggo kalo-alo nu teu acan diwalar kumang ulah kirang hampura nya margi seueur pisan itu ngaroskeun teh nya keun urang 55 sing sabar we der. Bangsat, montong aruksak wangunan siya, goblok. Ya aing tidak teranjang Gusti Mayuan ieu aja. Kitu ceuk juana pati. Bari jeung matak di ajianana. Wat. Ngadorongkeun dua dampaleun ka haru. Bersat atuh sinar kone ngancam dada Den Purwa.
Tapi Den Purwa tengajak serangan ti Juanapati ditadahku ajanana bersak sinar mudas mapan-pan raja musuh jelebur atuh bantrok di tengah-tengah Paguron jadi undur bangunan ting rareko. Bangsa siya memawani ngalawan yang lain rasa wansa Ki Juanapati narik deui leungeunna sakilap didorongkeun ka hareup leuwih tarik batan tali sarta kakuatanana dikerahkeun kabeh hiup bersat sinar kode ngaburu-buru tina dampalegeuna ngahujanan kana awakna Den Purwa nampok itu Den Purwa rana gimir meusan abjireun muncat ka gigir berjingring tenggelan jarak jauhna bersat mut kana awakna Ki Juanapati hiup Kewan yang pati harita kering ngagurowo geblung awak nangga geblang kali kingkir jadi bugir biji getih kan sedangkan serangan maneh tadi ngablasat karena bilik wawangunan borobot sadakai anu ancur diri anu dibentar gelap bae kaayaan di jero Paguron jadi ribu anak buahna Ki Juanapati budal kabe jurelat yang luncat hiup ngarajang ka Den Purwa lap Den Purwa ngelokeun sirah barjing malik breh atuh hiji mojang meuni geudis camperni narajang ku bedog meunikeun ka tarik ngalir kilat untung Den Purwa rikat apos atuh eta bedog hakan angin siap malik tekenca ka katuhu bedogna ngalamprang bedogna iwan sanggis gerakan ngopos kilap ditewak pigilan leungeunna kawak menang maksud daging dicentok sinan nolonyong tapi eta mojang teh eleh tesit memeh dicentok hari kasal ngalengkah manten ka hari barjeng nyelamkeun atuh leungeunna sat hiup biduk siku kana dada Den Purwa dada Den Purwa harta ngerasa seueur berikeun kamuringis nyari sanggeus kitu bedog ngolepat kena tarang narek narok jiga anu ngeulah kalapa we atuh mending ngalanyap Den Purwa harita gancang ngagileutkeun awak sirahna ka gigir bari nyapukeun supuna kana udak-udak eta mojang siap kempos di mojang rika cingkrak nan bedogna gagal narok sirah lawan dekat oke ya makruk cegereng tas hate Den Purwa bari jeung taki-taki sabab tetela musuhna teh bisa dianggap enteng wat nyabot deui atuh kana beuheung sia harita heuleung atuh ditakis ku sakdina Den Purwa kembang seuneu ngaburinca barang arek malikeun deui Den Purwa sakilat maju bari jeung ngagunakeun jurus lempeng ngarah dana siup eta mojang teh ngajerit terus mundur sababaraha lingkah bari jeung sosolontodan bedogna ampir murag sabeunteur kitu dituturkeun ku tanjungan matak mateni ti Den Purwa hiup harita cekok anak tonggong bobokongna eta mojang rubuh teu hudang deui barang rek dipinu kalemat hiup tak Den Purwa aing ngababuk tarik pisan karasana mani asang harantet bakat ku tarik-tarikna sajongjongan Den Purwa leungit kasaimbanganana aduh Den Purwa nyebut aduh rasaan asal lanjung tapi waktu musuh arek mendo deui aya nu morepat ka hareupeunana jorelat hiup bak anak keburu teh eta musuh rubuh horeng si mana horeng Ki Juanapati anu ngabohan ka Den Purwa tapi geus hasil digagalkeun nyatana ku Aki Puralaga sedangkeun Mang Dipa Kerago tarung ngelawanan puluhan anak buah Ki Juanapati anu geus beuki nambahan jeung nambahan bae Ade anyam si Juanapati leo lakoneun pangabisan akeun ku Aki utuh urang bantuan
Kan, wakil lah bagiannya nak bantuan na tuh, Mang Dipa. Ayah. Aki Puralaga tuh nikah karena Den Purwa ngabantuan Mang Dipa. Anu harita masih kena yang harapan musuh-musuhna. Rewas di Mang Den Purwa teh urut dia di bawahan ku musuhna. Pangatuk di. Tebenang diajak padami mangkrut teh beresan lah. Cek Den Purwa berjengah di bagian awakna bikin anu ngereli awak. Urut panengeul ti Juanapati. Tetela jag-jageuy gileng muru kani mojang anu geus ngajungkung hudang kawak ditewak pigilang leungeunna. Hiup. Bek dibambu kebeutayanana. Prok eta bedog teh murah. Atuh mending nguringis eta nya mojang pok harita. Ampun. Cenah. Cek eta awewe horeng si mana horeng Kancanawati barejeng ti perketnahan kanyeri bener-bener geus teu aya wawanen pikeun ngalayanan Den Purwa. Mun hayang selamat ulah pipileun tarung atuh cicing we becewek mah. Ampun, bapak pipileun deui. Tapi bapak kuring kudu dibinasa ampun. Ulah mah moal ngabinasan jelema teh pupugu. Ngalawan sote bongan we manehna keukeuh peuteut ngajak tarung cing. Kadu bodi nyebut alas ulah ngalawan. Jawabna eta Kancanawati barejeng terus ngalios ka sisi. Lengan katuh di cakal kulengan kencalan terang kalsa komper asa teu aya tanagaan. Urat mamaklihna dibekukeun nyatana ku Den Purwa. Nempo ripuhna anu ajadi anak si Cika ke Junapati beuki nafsu panon molotot jeung burahay beureum untuk kakerot ngancing dahna amarah. Pok ngomong bari ngepeukeun preuna. Setan dalas, montong kurang ajar hadapan aing sagoblokna. Rasakeun ulah aing. Juanapati langsung ngagunakeun tinggilan jarak jauh tapi sekali ieu mah lawanna teh leuwih luhur ilmuna. Aki Puralaga harita gancang ngahalangan barejeng nyentar. Hai Juanapati, lamun ieu wajib kamjang budak leutik sia aing pilabanya sia. Hayo. Ketrukun pengarasa sia. Setan montong babacot sia aki-aki modal. Kabeh dibaban pacing semua aing. Juanapati langsung ngarajang air mah luncat barejeng ngagunakeun jurus gugur gunung anu geus sampurna. Awak Juanapati ngablusurin tero anu leupas tina badieu. Suku Juanana atuh geus sayaga dek ngajejek dadak lawan. Tapi Aki Puralaga teh gugup. Gancang serong masang kuda-kuda suku kenca di tukang. Anu katuhu di hareup radanya ngerong saeutik. Sarta awak doyong ka hareup. Walengan didorongkeun ka hareup barang datang suku musuh. Seak harta kena oge. Walengan didorongkeun ka hareup barang datang suku musuh seak jedok dampaleunna dipake nadah dampal suku musuh. Akibatna kacida hebatna ke Juanapati mental deui ngajurali ka tukang teu beda jiga pangal. Barejeng ngarasakeun dampal suku anu nyeri jeung panas. Bangsat. Bangsat. Ki Juanapati terus nahan awakna cureulik sare encak taneuh deui. Yang hareup sapinuna kaki Puralaga anggrana kira-kira 2 tumbak. Ayo bantu nyai Juanapati. Aing nu balik ngalunguhkeun sia. Aya. Sabab aing nu nyaho kana kalemahan ilmu sia. Aya. Montong sombong sia lagi. Ayo maju deui lamun heueus sia bisa ngabiasain. Pikeun aing moal gimil, moal mundur. Yoi hadia aing ancur. Ade, mungkin oge sok resakeun yo. Hiat. Aki Puralaga nyakal di itikna cilem luncat berjeng narajang ka musuh. Itikna ngorel batrek ngarok sirah Ki Juanapati. Atuh puguh we harita. Ki Juanapati meninggal lenyap hatena lantaran itik teh kasida pisan tarikna matak bingung pikeun ngajak. Tapi samameh kapikir keur nyalametkeun diri. Ana hiuk aya 2 bayangan bedog anu mapag serangan Aki Puralaga. Belum terang atuh harita. 2 bedog kasabet itu langsung mental kana jauh anu bogana celohok bengong.
Dua jama haritan colohoki napobodog na anu ngacon. Orang si mana horeng Murkana jeung Rusada adi lancetan ngabelaan ka bapana. Memang hasil siapa bareng jeung kejadian kitu. Tujuan pati jeung luncat ka gigi akhirna itu aki pura laga ngaplos ngahakan angin. Bodak, manton pimpinan bahaya hayo. Kawak kacungu kedua deui. Keun bae. Ieu mah kumaha aing. Cek Dunapati ngelingan ke anak anu dua nyantana ka Wirosada jeung ka Murkana supaya newak Den Purwa maksudna mah jeung Mang Dipa nu harita gede kepung waktu balad-baladna. Enggak bawa, saya teruskeun deui ya. Jeung salamet. Cium Murkana indi teuy dituturkeun ku adina nyatana Wirosada langsung narajang ka Den Purwa rek newak maksudna mah. Tapi kalah dipapag ku sabatan sakit ki Den Purwa. Atuh puguh Murkana meninggalnya patena. Ayo, jeung luncat posakin nyabat angin. Nah, makin loncatan maju sasean, mentong loncatan siya. Den Purwa nantang. Wah, ingin siya maju belum. Tangtu awak siya dicangkalang sebaing. Murkana ngajawab beri jeung narajang deui. Beureup nyawuk bangbaraan kana pipi Den Purwa. Tapi serangan kitu mah babarian pisan keur micina. Den Purwa tengor mah kuda-kuda dengan ukur ngagilarkeun awak saeutik beri jeung awak bibilang leuwing Murkana. Siut kamet atuh harita katewak. Terus diparilikin ka tukang atuh puguh. Murkana meninggap bangking beri jeung meungis. Yo. Langgerak si Murkana kapaihan bu nu teu hudang deui. Baranjeun kitu Wirosada ngajejak cangkeng Den Purwa. Yo, aduh, setan sia. Kurang ajar sia ngabogohan. Den Purwa kukulutus terus balik ka Wirosada. Seak narajang jeung Wirosada luncat ka posekin Den Purwa nyabet angin. Itu si goblok. Dina kayaan kitu Mang Dipa ampir kawalahan ada puluhan serangan ti anak buahna ke Yonapati. Kulantaran geus teu kuat ngadahna. Mang Dipa atuh harita mundur ngabobat maglit bedog pusaka. Lumayan aya hasilna. Opat musuh kasebut. Bru Namru. Bru Namru. Bru teu hudang deui. Tapi nu sejen nganceg. Teu beda welir banjir laut. Suara bedog jeung tumaking hayu bangbaraan. Anom, bantuan si Mang. Anom, bantuan. Mang Dipa kawaksa ngagorowok minta bantuan. Silung Den Purwa ngadeketan ka Mang Dipa. Terus mulu ngabenung serangan musuh anu tenggelan jarak jauh. Atuh buyak musuh bubar. Teu wani ngadu jajaten jika kitu mah. Tapi Cileng Wirosada narajang kitu Kang. Sabab tadi asa ditinggalkeun musuh. Antum legur perang campu. Buak ngalawan puluhan jama. Bukbak mata ketir. Den Purwa jeung Mang Dipa hampir kawalahan. Lantaran najan boga tenggelan anu angkuh ge ada di kepung waktu kitu mah mata kawalahan. Lantaran jalma menipat siul. Anu hareup rubuh anu tukang narajang. Kitu jeung kitu salilana mata jengkel jeung mata kriul. Kawan Mang Dipa, mau biar jangan itu. Woi. Ngan aya untung dah harita barang keur paciweuh-riweuh kitu pantop pakarangan aya ulu jaga ku anak buah Juwanapati. Harita teh ngaborobot terus amuran burak-balik kawas ditumbuk Gajah Sewu. Bulu puluhan jalma marawa pakarang. Tinggeraro estuni mata kedir. Horeng si mana horeng. Urang lembur kalang sawung anu dipimpin langsung ku Mang Wasim Katutuardi. Harita geus hasil ngabobolkeun lawang saketeng. Atuh puguh anak buah Ki Juwanapati tinggal jagrewas. Lantaran anu kakara daratan teh tinggeraro nantang kanak buah Ki Juwanapati. Juwanapati,
tidak keluar si bangsa ya aing anu bakal modern awak sia. Itu cek Wandi. Pok deui atuh Mang Wasim harita. Wira sada. Murkana jamin. Ya, gara pikir sia banget ya aing. Nah aja datang rek ngaburak balik balad sia ya. Aing urang kalang saung. Rek mental si Juana Pati Raja Gobong. Raja Mipong rek digantung sia ku aing di alun-alun. Itu atuh pokok-pokokana Mang Wasim harita. Padahal mangsa cekap waktu cukup diteruskeun beak manten mangsa ngacag pada pamirsa. Ye carita urang tunda heula. Kumaha atuh ajenganana naon anu bakal kejadian insyaallah malam Senin. Mudah-mudahan urang panjang di suasana nya tiasa ditepangkeun di sini cerita bagian anu ka salapan sabaraha pamika lapas mah bagian anu ka-10 nya. Hatur nuhun kumaha piparhatosan ngawijing kandung kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi